Bismillahirrahmanirrahim. Faslun yusannu disunatkeun raf'ul yadaini bi arba'ati mawadi'ah. Ketika urang ngalaksanakeun salat disunatkeun ngangkatkeun dua panangan. Itu dina 4 tempat. Ya, pasunatan ketika urang ngalaksanakeun salat sunat ngangkat dua pandangan itu dina sabaraha tempat? 4 tempat. Hiji indah takbiratul ihram. Hiji dina nalika takbiratul ihram. Allahu tasunah urang ngangkatkeun dua pandangan. Teu kenging lebar teuing, teu kenging kerap teuing, tapi sedeng. Ngangkatkeun dua pandangan ieu upami pamaga tiasa semecepil tiasa malebahan naon tak upami istri kudu dirapetkeun benten istri sareng pamaget nya pamaget mah bukakeun bae nya walaupun kelekna bau ari istri mah dirapetkeun bisi murag ieu 2 gunung nya. Jadi sunah ngangkatkeun dua pandangan hiji dina nalika takbiratul ihram dina waktu salat. 2 wa inda ruku nalika ruku. Ya, tiasa Allahu akbar itu takbiratul ihram. Tiasa sama cepil, tiasa lempengan tak upami pamaget, pami istri dirapat Allahu akbar. Nah, nyimpen pandangan tiasa pigelangan anu kenca di cepeng tiasa luhureun pigelangan. Posisi nyimpena tiasa palebah buzal, tiasa luhureun buzal. Tiasa di mana? Gigir. Tiasa handapeun buzal. Kan ulah hadap teuing mah nya. Itu posisi nyimpan naon? Panangan. Bahkan Imam Malik mah nyebatkeun tiasa lepas tangan. Allahu akbar langsung kieu. Dia lepas tangan ngaranna. Nya teu nyepeng setang berarti. Lepas tangan. Upami Imam Syafi'i mah nya dina luhureun naon? Buzal atau pigir buzal. Upami Imam Ahmad bin Hanbal mah hadapeun buzal. Bahkan aya madhab ulama nu sejen nya biasa di palebah ieu dada. Nya. Tak tong aneh. Lamun bahkan Imam Malik mah lepas tangan. Itu ulama beda pendapat. Ngan anu jelas menurut pendapat Imam Syafi'i itu diantara buzal. Atanapi digigir buzal, belah kencak ieu. Posisi nyimpena tiasa luhureun pigelangan, tiasa malebahan pigelangan, tiasa di hadapan pigelangan. Kan langkung abdol menurut pendapat Imam Syafi'i pigelangan anu kenca dicepeng kudu katu. Eta posisi ngangkatkeun pandangan sareng nyimpan pandangan. Nalika takbiratul ihram. Atanapi kadua dina ruku, ketika urang rek ruku, Allahu akbar, tasunah pandangan dikumahakeun. Diangkatkeun ketika urang bade naon? Ruku. Wa indal itidal atanapi dina nalika naon? Itidal eta ge sunat ngangkatkeun dua pandangan. Sami Allahu liman hamidah. Ngan utamana sami Allahu liman hamidah posisi kieu deui. Memang biasana kan kieu urang mah nya. Sami Allahu liman hamidah lepas tangan kieu kan. Ngan leuwih abdol mah sami Allahu liman hamidah kieu deui posisina. Sabab ngajaga kieu bisi kieu sami Allahu liman hamidah bisi usik. Sok digoyang-goyang ngan pandangan itu bisa batal. Sami Allahu 3 kali, 2, 3 itu batal naonna salatna sabab teu meunang usik 3 kali tuluy. Matak supaya ayeuna ngajaga tina usik 3 kali tuluy lebih baik kieu sami Allahu liman hamidah posisi kana awal sapertikeun urang sabada takbiratul ihram. Itu leuwih naon? Abdol. Yang ngajaga bisi gerak anggota badan urang 3 kali tuluy. Wa indal qiyam dina nalika nangtung mina tasyahud awal. Ya, nalika tasyahud kan urang beres tasyahud awal terus Allahu akbar. Tas sudah pandangan teh diangkat ti ka mana? Kaluhur Allah erek semet ieu
bade sama tata mangga. Itu aya dua cara, biasa sama cepil, biasa sama tata. Ieu pandangan ramona teu kenging lebar teuing, teu kenging kerep teuing, tapi yang sedang saja sekeinginan naon we ramo gitu. Jadi saraosna itu dina cara ngangkat pandangan ketika nalika ngalaksanakeun naon salat dina opat tempat. Hiji dina nalika takbiratul ihram, dua dina nalika ruku, tilu nalika i'tidal, opat nalika nangtung dina tasyahud anu awal. Maka hukumnya sunnah ngangkatkeun dua pandangan. Surutus sujud ayeuna salah sujud ayat 7. Hiji sujud anggahot ala sabati adoin. Jadi anggahot sujud teh sabaraha? 7. Hiji tarangna kudu kabuka. Tah tarang teh kudu dibuka ieu teh. Jadi kudu antoh ieu tarang urang teh. Kade bisi aya rambut urang ayeuna kahandap tuluy ka sujudan bisa teu sah naonna? Salatna. Bisa teu sah salatna. Tidak gara-gara teu sah naonna? Sujudna. Mata kopeah walaupun kopeah jangkung teu meunang ka sujudan. Sabab teu sah. Atanapi di tempat sujud teh aya kokotor. Urang sujud tuluy napa kana tarang. Teu diusap deui ku urang. Sujud deui teu sah ta sujudna. Berarti otomatis teu sah naonna? Salatna. Mata tarang mah rek istri pamaget bukakeun ketika urang waktu naon? Sujud. Rek nalika urang keur salat bukakeun tarang urang. Mukena kaluhurkeun, kopeah kaluhurkeun, rambut ulah aya nu kahandap, ulah anu aya nu kasujudan. Bae tarangna naon oge? Tarangna lega oge nya tadi ditulisan we dijual tanah luas. Jadi anggota sujud teh hiji tarang kudu naon? Maksubatan kudu kabuka. Nu sainggakeun lamun aya nu ngahalangan mangka teu sah naonna? Sujudna. Lamun teu sah sujudna otomatis teu sah naonna? Salatna. Tak kudu dibukakeun naon? Tarang. Atanapi urang make sorban, tuluy sorban urang teh dipake, tuluy ngamai kana tempat sujud. Kasujudan sorban urang teh. Bari milu sorban urang teh naik di kaluhur jeung urang, maka teu sah sujudna, teu sah salatna. Sabab sorban usik ku usikna urang, tuluy kasujudan bisa teu sah salatna. Hartos teu? Kajaba urang sujud aya nu nanean leungeun misalna nya. Urang sujud nu nanean leungeun. Nah nya eta mah teu naon. Ku batur tanian da jelema eta teu milu usik ketika urang usikna salat. Hartos teu? Tuluy ngaberatkeun kana mastaka tak ketika sujud teh beratkeun mastaka urang. Karena tempat tahun sujud sabab nandakeun bahwa urang butuh, hina, merendah di hadapan Allah. Itu nandakeun bahwa urang teh sebagai hamba Allah, makhluk anu lemah anu hina. Birasi wadah tuluy ulah aya niat turun salian teh rek ngalaksanakeun naon? Sujud. Tuluy ulah sujud kana hiji perkara anu usik-usikna urang tuh jelas. Urang ayeuna ngasujudan naon? Sorban. Atanapi ngasujudan baju anu mana eta baju teh urang usik milu usik. Warti pawasa pilih anu belah luhur jadi belah handap, anu belah handap jadi belah naon? Luhur. Jelasnya ketika urang ngalaksanakeun naon mah salat mah kan biasana tarang di luhur. Tapi ketika sujud mah direndahkeun ka handap. Biasana anu handap jadi di kumaha? Di luhur. Eta teh mangrupikeun suatu isyarah keur urang bahwa ketika urang di hadapan Allah harus merendahkan diri walaupun ayeuna anggota badan urang anu osok biasana di mana? Di luhur, tapi ketika ibadah ka Allah mah urang kudu merendah diri di hadapan Gusti Allah. Terakhir waktu mah dina tubihi, terakhir dina ngalaksanakeun sujud kudu aya naon? Tumanina. Ari tumanina teh nyata ukuranna sakumaha? Biqadri subhanallah. Saukuran maca naon? Subhanallah. Eta maca tuh, eta nalika eta tumanina dina nalika sujud. Ari anggota sujud hiji kan anggota sujud teh 7. Hiji tarang. Tah ieu tarang syaratna ceuk tadi kudu maksubatan, kudu kabuka. Kadua anggota sujud bautuna kapain? Dua dampal panangan tah ieu.
dua dampak pandangan antalkeun ku urang kartos teu kap paen katilu warut batani dua tuur antalkeun kaopat wa butuni asabir jari tuluy jerona pinang-pinang lamun dua suku lamun suku teh tanggal ta sujud ayat 7 hiji tarang tuluy ditambah pandangan katuhu tambah pandangan kenca jadi seperti tilu tambah tuur katuhu tambah tuur kenca jadi seperti lima ditambah ayeuna 2 sampean katu jeung sampean 2 ramos sampean katu jeung sampean kenca jumlah seperti 7 jadi anggota sujud teh aya seperti 7 hiji tarang tuluy pandang 2 pandangan tuluy 2 tuur tuluy 2 sampean jadi jumlah seperti ayat 7 tah eta anggota sujud ayat 7 ketika orang sujud pikeun jalma anu mampu ngalaksanakeun salat bari nangtung tegasna tiasa bari ngalaksanakeun sujudna maka wajib ngalaksanakeun sujud nyata ngalaksanakeun anggota anu 7 bahkan salat anu teu bisa naon oge teu bisa bari nangtung teu bisa bari duduk lamun mampu sujud diusahakeun sujud heula kajaba lamun teu mampu naon sujud maka eta mah teu naon dihampuran teu naon heula oge teu sujud akan dina salat teh urang ngaplikasikeun kahirupan tadi cek urang naon ketika urang salat ucapkeun naon takbir Allahu Akbar bahwa ketika orang takbir teh ngayakinkeun kana akbarna saha Allah bahwa Allah kawasa minterkeun nu bodo nyageurkeun nu gering ngabeungarkeun anu pakir gitu kan kawasa pikeun saha Allah ngagagahkeun anu lemah atawa sabalikna Allah kawasa makirkeun nu beunghar ngabodohkeun anu pinter benar teu atanapi ngalemahkeun anu ku itu kawasa ku akbarna Gusti Allah. Nah, ketika orang sholat ucapkan takbir Allahu Akbar, hati teh kudu boga keyakinan bahwa Allah teh kawasa karena segala perkara agung. Mata kurang ulah leutik hate. Lamun urang aya kahayang sok ketika orang sholat yakinkeun akbarna Allah, ku Allah bakal diijabah segala rupi kahoyong jeung pamaksudan urang. Hartos teu? Tuluy ketika orang sholat aya istilah naon? Sujud. Ya isarah ke urang bahwa walaupun urang geus beunghar, geus gagah, geus pinter, geus kuat, tapi tetap ketika urang di hadapan Allah mah merendah diri, bahkan sesuatu anggota badan urang anu sok biasa di luhur anu mulia, tetap ketika urang menghadap Allah mah disimpan di mana? Di handap, di pangrendahna. Itu nandakeun bahwa urang makhluk anu hina jeung lemah jeung butuh ka Gusti Allah. Sehebat apapun tetap yang menakdirkan ataupun yang memberikan anugerah itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika orang salat benar-benar urang ngalaksanakeun salatna sungguh-sungguh syarat jeung naonna rukuna apalkeun ku urang ilmuna supaya urang ngalaksanakeun salat lain ngan saukur compon kewajiban tapi jadi jalma ahli ngalaksanakeun naon salat. Lamun jalma geus bener salatna maka kahirupanna ku Allah bakal dibenerkeun sagala rupina bakal dicumponan ku Gusti Allah. Kunaon urang kaya kahayang can dicumponan wae ku Allah itu kudu introspeksi kembali ka diri urang bahwa urang can bener ngalaksanakeun naon salat. Sabab as-salatu imadudin, salat itu adalah tihangna naon agama. Teu bener salatna kahirupanna moal bener saumur hirup. Naudzubillahi min dalik. Mata pantes Allah marentahkeun ka urang salat sabab dina salat ibadah anu bisa diaplikasikeun dina kahirupan sehari-hari. Mudah-mudahan manfaat wallahu a'lam bishawab.